Tas pakai baju pink. Anjing. Aya apa duit euweuh rek meuli oge. Aduh, eh ceng, di mana eh? Mang, di mana, Mang? Mang, Eh, biasa. Ah, sia keur rarawan ya di dieu. Ayo, ayo, ngobrol. Mana tuh? Halo. Alhamdulillah. Halo. Eh, di mana ya teh? Iya, biasanya pas kuliah dan Meni siga anu sarape gitu. Itu aku dari luhur. Jeung siapa? Jeung siapa? Oh, duaan. Di luhur bagian di lantai opat. Oh, Awak parkiran di abi mah. Iya, mahal teh tekrel aya tuh. Nya geus pasti atuh napa turun naik komonya. Nih ieu. Setan ya. Tinggal neangan Bukan aya tuh mah. Aya wae gitu mah channel erek sampe duaan gitu. Duaan hiji. Batuna naon tong loba Hiji ewang gitu nya. Kade ke horomoh deui moal. Lamun bener aya, ayalah jangan rokok masuk dibere. Asli eta teh. Asli teh. Tapi nu mantes kade ulah nu horomoh nya. Kalem. Kalem kebenaran si Iwan jeung aing boga kenalan ka tukang pijit mah lah gitu nya aing soal. Kakang Prabu bade. Misalkan tenang ya tuh. Oh, Allah. Eta mah tong boroning ku duaan, ku lima mah siap hiji lawan lima ge. Ah, Balik bisa kaburu hujan tong bener. Sok mana duitna atuh. Geus bayaran. Alah, Ah, aing di Mana geus amplop lebihkeun lah. Bawa. jang duaan. Wan mana? Amplop mah mana anjing? Anjing di kono amplop mah di Emang sabaraha sih? Anjing, goblok mah 1 juta anjing. Lumayan bagi dua. Ewa. Oh, aing mana awewena boga henteu. Mana yang nyaman jadi awewe wah. Wah, aing wae tuh goblok. Bae lah. Mana bagianna menang panggedena. Urang setengahna bae. Mana 40 urang 60. Gede kan pak opat mana mah. Lu urang mah ngan genep. Bae lah. Jadi lah. Deal. Heeh, tapi Ah, lumayan ya guys. Saya teh gini ya. Nah, hidup teh. Lain penting mah duit teh. Ngomong-ngomong lah. Anjing, ieu bajuna mi seksi kieu anjing warna. Cocok Wan. Mana kan ganteng anjir, kulit bodas pakai baju pink anjing. Goblok. Mantap Pan. Sok salin Man. Aing salin heula lah. Aing jadi duit gitu anjing. Tinggal ieu lah. Eh anjing. Mantap Pan, yes. Mah, Nah, ayeuna kurang calling si Abah jeung ayeuna kurang calling. Aing ada gua di kamar. Ada mana pun. Nah, temen siapa tuh? Nah. Astagfirullahaladzim. Bodol ieu teh. Halo, assalamualaikum, Bah. Salam. Anggi, Iya, pesenan teh ya. Tas aya, Bah. Bisa aya. Abah di mana ya? Modol sia teh goblok aing teh ah. Ah, buah gelo. Eh, sok Bang, ke diantosnya. Di si Iwan, malam. Tuh kayak kadinya nya. Yuk, Assalamualaikum. Siap, ayo. Waalaikumsalam, mana Pak? Kalebet, Pak? Sok, buka we di kunci. Waalaikumsalam. Tuh. Sok kalebet, Pak. Wah, cager jang mah. Alhamdulillah. Ayo, Waalaikumsalam. Kalebet, kalebet. Sehat. Alhamdulillah. Sok, kalebet. Oh, atuh cai heula euy. Kopi hujan ieu mah. Ya atuh nya urang kenal heula caina. Gimana langsung kana pokok we. Aya encan. Aya. Ai ada ai si Nawi ka mana eueuh? Keluar heula bieu teh baturanana nu nyampur. Orang mah ieu mah mau mengecewakan. Mantap. Seksi. Oh, mantap kana mah. Tapi meureun paling hiji-hiji. Tangan saurang gitu. Hiji teu bisa dua. Ah, goblok sia we bayaran duaan jang euy teu balik ke dihakan. Tapi teu nanaon. Tukang pijitna ieu mah mantap. Erek saheula tuh. Ah, dewek heula. Oh, nya, asup ka kamar we nya. Gitu mah. Heeh, siap. Eh, heuh atuh kiai urang ngadon aku heula nya. Ya atos sana kedap. Biar ada tenang ya. Ah, ngopi heula enak. Alah, Mungkin ah. alhamdulillah. Aduh. Bari ngantosan. Atur nuhun mah aya ya tuh. Siap, siap. Ngariweuhkeun kieu ya. Rame pisan. Enak sih jana meureun nya. Hampir 3 jam itu. Oh, Kalau sudah begini. Bener. Ayo lagu eta. Kaenakan bener teh bener. Lah bae lah urang. Mah tapi ya. Siap, siap, sok mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Oh, segar pan aing ngopi mah. Heeh. Tah geuning pantona muka. Aduh, waalaikumsalam. Ah, siga goreng heula euy. Kumaha kumaha? Ah, gitu. Aslina. Enak. Atuh ayeuna siap langsung atuh. Siap lah. Heeh. Sok atuh lanjut. Atos ah, atos atos. Alhamdulillah. Moal nami. Ah, nah kami. Abi terasi lah atuh. Siap atuh. Lanjut. Heula nya. Berekeun. Heeh, kunaon euy. Wah, jeung aing mah tuh mah ngecewakeun pasti mantap. Alhamdulillah deui euy. Kangeunahan meureun kasarean sigana mah. Oh, jigana urutan aing tadi. Heueuh sigana mah. Ngeunaheun. Tuh, Asik goblok. Tadi ge kitu meureun nya. Ah, si udon goblok kurang ajar. Ale gua aing mah. Tapi panasaran teu jeung aing hayang ningali beungeutna euy. Teu bisa kudu mayar deui mun hayang ningali Ah, penasaran aing mah hayu. Ah, entong ah. Mending ge entong ningali da mahal atuh eta mah mayar deui ke aing kudu nomokan. Ah, diayap ku aing di mana tiang listrikna. Wah, Ah, eta neng ah. Nih, keras kieu aduh. Mun dah tuh dah. Oh, malum teu rekelan. Aduh. Ah. Alah. Aduh. Ah, sari kopi ya ya. Ah, tuh, tolong. Tolong. Ah, tolong. Aduh. Udah neng, aduh. Enakeun nya. Aduh, bener cek sia siga sebulek ieu, leungeun aduh. Aduh. Jantung teradak ya. Penasaran aing ulah-ulah we teh hayang ningali dodol esna aing mah. Naon ieu? Astagfirullahaladzim, barongsai. Astagfirullahaladzim.